Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang sareng ibu dina pengajaran basa Sunda anu salajengna nyaeta urang bakal ngabahas ngeunaan mikaweruh gaya basa. Dina basa Sunda aya sababaraha gaya basa hampir mirip sareng dina basa Indonesia. Hayu urang titenan hiji-hiji. Anu kahiji nyaeta gaya basa konotatif jeung denotatif. Nu kadua gaya basa ngupamakeun atawa simile. Nu katilu gaya basa lalandian atawa metafora. Nu kaopat gaya basa mijalma atawa personifikasi. Nu kalima gaya basa rautan atawa eufemisme. Nu kagenep gaya basa ngasor disebut oge litotes. Nu terakhir gaya basa rarahulan atawa hiperbola. Gaya basa ieu sadayana mirip sami jeung dina gaya basa Indonesia. Hayu urang bahas hiji-hiji. Nu kahiji gaya basa konotatif jeung denotatif. Konotatif nyaeta harti anu teu langsung nuduhkeun barang anu dimaksudna tapi ngandung rasa atawa tafsiran kana barang eta. Ari denotatif nyaeta harti anu langsung nuduhkeun barang anu dimaksud atawa sabenerna. Kalau di bahasa Indonesia kan maksudnya konotatif itu adalah bahasa yang tidak langsung kepada artinya, tapi kalau denotatif itu langsung artinya langsung khusus ya. Kemudian hayu urang perhatikeun contoh gaya basa konotatif jeung denotatif. Supaya leuwih kaharti aya dua contoh bahasa atawa gaya basa konotatif jeung denotatif. Nu kahiji, ulah diheureuyan Neng Tuti mah sabab geus dicangcang ku Jang Hendar. Nu kadua, domba dicangcang kana tangkal nangka. Nah, perhatikeun aya kecap dicangcang dina dua kalimah ieu, tapi ngandung harti anu beda. Kalimah anu kahiji, ulah diheureuyan Neng Tuti mah sabab geus dicangcang ku Jang Hendar. Maksudnya kalau di bahasa Indonesia kan jangan jangan dimain-mainin Neng Tuti mah sabab sudah ada yang mengikat atau sudah ada yang melamar yaitu Jang Hendar. Nah, yang kedua, kalimah yang kedua, domba dicangcang karena tangkal nangka. Domba dicangcang itu artinya diikat ya, diikat ke pohon nangka. Jadi kalimah pertama itu denotatif, kalimah kahiji nyaeta konotatif. Kalimah konotatif bisa disebut oge kalimah hartina injeuman. Kalimah denotatif kalimah anu artina anu arti asli. Hayu urang lajengkeun kana gaya basa anu kadua. Gaya basa ngupamakeun atawa simile. Sama ya, di bahasa Indonesia juga ada ini namanya simile juga. Nyaeta ungkara basa anu ngabandingkeun atawa ngupamakeun jeung barang deui, bisa barang hirup bisa oge barang paeh. Biasana ditandaan ku kecap kawas siga ibarat lir saperti. Artinya maksudnya di sini gaya basa ngumpamakeun atau simile itu adalah peribahasa yang mengumpamakan dengan barang yang lainnya, bisa benda mati bisa benda hidup. Contohna kalimah nu kahiji, leumpangna ucad aced saperti karemieun. Kalimah nu kadua, manehna mah upama nyarita teh kawas budak leutik. Jadi biasanya gaya basa ngupamakeun atau simile itu diawali dengan atau diawali oleh kecap atau kata kawas siga ibarat lir jeung saperti. Salajengna aya gaya basa lalandian atau metafora. Nyaeta ungkara basa anu mapandekeun barang kana barang deui anu mibanda sifat anu sarua. Jadi maksudnya gaya basa yang mengibaratkan barang
kepada barang lain yang memiliki sifat hampir mirip atau sama. Contohna, isukan aya pertandingan antara Persib Maung Bandung jeung Persija Macan Kemayoran. Jadi maksudnya Persib biasanya disamakan dengan Maung Bandung, atau Persija juga sering disebut Macan Kemayoran. Jadi di sini artinya mapandekeun barang kana barang deui atau benda kepada benda lain yang sifatnya hampir sama. Gaya basa salajengna nyaeta gaya basa mijalma atau personifikasi. Nyaeta mangrupa ungkara basa anu mapandekeun barang paeh kana barang hirup. Contona anu kahiji, ombak sagara pating jelgur kawas ambek. Nu kadua, bentang di langit ting karicep kawas nu ngiceupan. Nu katilu, angin ngahiliwir ngusapan awak nu bayengyang. Ini nih sama juga di bahasa Indonesia ya, ada personifikasi. Jadi mengibaratkan benda mati itu seperti benda hidup. Contoh nu kahiji, ombak sagara pating jelgur kawas ambek. Maksudnya ombak di lautan itu bergemuruh seperti yang sedang marah. Nah, jadi ombak diibaratkan benda mati tapi seperti benda hidup atau seperti hidup ya, yang bisa ngambek kan orang hidup ya, atau hidup bukan benda mati. Bentang di langit ting karicep. Bintang di langit seperti berkedip-kedip, kawas nu ngicepan seperti yang ngedipin ya. Padahal bintang itu tidak bisa berkedip. Nah, ini diibaratkannya seperti manusia bisa berkedip atau seperti makhluk hidup, padahal bintang itu adalah benda mati. Angin ngahiliwir, angin semliwir ngusapan awak nu bayengyang, seperti mengusap-usap badan yang sedang kegerahan. Nah, jadi angin diibaratkan bisa mengusap badan kita yang sedang kegerahan, padahal angin itu tidak bisa mengusap karena bukan makhluk hidup ya, dia benda mati. Nah, itu mengenai gaya basa personifikasi. Hayu urang lajengkeun kana gaya basa salajengna. Aya gaya basa rautan atau eufemisme. Nyaeta ungkara basa anu dipake pikeun ngaganti kecap sejena anu patali jeung sopan santun atawa kapercayaan. Contona, punten Pak, pun anak teh kirang dangu. Contoh nu kadua, anjeun teh tos lami kaganggu emutana. Maksudnya di sini eufemisme adalah jadi mengganti kata yang lainnya supaya terdengar lebih sopan santun. Nah, contoh nu kahiji, punten Pak, maaf Pak, pun anak teh kirang dangu, anak saya kurang pendengarannya. Nah, padahal kalau bisa dalam bahasa lain mungkin kirang dangu atau kurang mendengar itu bisa dikatakan tuli ya, tapi itu kurang sopan. Kalimat anu kadua, anjeunna teh tos lami kaganggu emutana. Dia itu sudah lama terganggu ingatannya. Nah, kalau di bahasa kasarnya itu kaganggu emutana bisa disebut gelo, atau bahasa Indonesia itu gila ya. Nah, ini gaya bahasa eufemisme atau gaya bahasa rautan. Hayu orang lajengkeun kana gaya bahasa salajengna nyaeta gaya bahasa ngasor atau litotes. Nyaeta ungkara basa anu ngagunakeun kecap lalawanan hartina jeung nu dimaksud pikeun tujuan ngasor. Contona, lumayan we kanggo meser cendol artos 3 juta mah. Contoh nu kadua, abdi mah gaduh mobil ge asal tiasa gogorolong wae. Nah, maksudnya ini gaya bahasa ini yaitu kecap yang berlawanan artinya dengan yang sebenarnya. Jadi seolah-olah berbeda arti ya. Contoh nu kahiji, lumayan we kanggo meser cendol artos 3 juta mah, lumayan aja uang buat beli cendol uang 3 juta mah. Nah, padahal itu kan uang 3 juta itu sangat banyak ya, tapi dicontohkannya untuk membeli cendol. Nah, itu gaya bahasa litotes ya. Hayu orang lajengkeun ka gaya bahasa rarahulan atau hiperbola.
nyaeta ungkar basa anu ngaganti kecap ku kekecapan sejen anu kaleuwihi atawa pamohalan. Nah, ini pasti kalian udah paham. Di bahasa Indonesia juga ada hiperbola, sesuatu yang dilebih-lebihkan. Nah, kalau di bahasa Sunda itu disebutnya kaleuwihi. Jadi kecap yang terlalu dibesar-besarkan. Contohnya si eta mah bakat ku beungharna duit oge di karungan. Orang itu mah saking kayaknya duit atau uangnya itu sampai di karungan atau dimasukkan ke dalam karung. Nah, itu jadi terlalu berlebih-lebihan. Contoh anu kadua, teu parantes teuing awak sagede gajah tumpak sapeda. Enggak pantas ya yang badannya segede gajah terus dia menaiki sepeda. Nah, itu ya terlalu dilebih-lebihkan, padahal badannya itu enggak segede gajah, mungkin hanya bisa dibilang gendut. Nah, seperti itu. Jadi hiperbola nyaeta ungkara basa anu ngaganti kecap ku kecapan sejen anu kaleuwihi atawa pamohalan. Sakieu kapihatur materi basa Sunda dina pertemuan ayeuna. Hatur nuhun kana perhatosanana, wilujeng tepang deui di materi anu salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ya.